Asin lamun orang nono ngabagus. Para santri sadayana mangga urang lajengkeun hikmah anu ka 55. Bismillahirrahmanirrahim. An-nuru utawi cahaya. Lahu iku tetep kadue nur al-kasfu utawi kasab pembuka. Wal basiratu lan utawi mata hate. Laha iku tetep kadue basiro al hukmu utawi hukum keputusan. Isbatu amrin li amrin, menetapkan sesuatu karena sesuatu itulah hukum. Wal qalbu lan utawi hate lahu iku tetep kadue qalbu al ikbalu utawi madhep wal idbaru lan mungkur. An-nuru lahul kasbu wal basiratu lahal hukmu wal qalbu lahul ikbal wal idmar. Cahaya anu ku Allah didatangkeun ka setiap hate murid, lahu bagi cahaya eta fungsina adalah al-kasbu, pikeun ngabuka tiap-tiap sesuatu sehingga terlihat jelas. Sedangkan wal basiratu mata hate nu aya di jero qalbu laha al hukmu fungsina adalah sebagai hukum anu bisa memutuskeun mana anu kudu dilakukeun ku urang. Sedangkan wal qalbu hate lahu al iqbal wal idmar, fungsina eta hate bisa menerima keputusan atau menolak keputusan. Nah itu lugot singkat daripada hikmah anu ka 55. Saya terima dari surahnya guys, apa paham maksudnya. Terus mangga yuk. Eta lugot singkat daripada hikmah anu ka 55. Kumaha maksudna? Maksudna kieu bahwa kamari dicaritakeun setiap murid kan ngabogaan nur, cahaya-cahaya nu ku Allah dimasukkeun ka hatena sesuai tingkatan nana. Pertama aya cahaya bidayah. Ketika bersinar cahaya bidayah, maka si murid nu tadina kebluk jadi semangat. Nu tadina santri tukang sare, jarang tahajud, jarang duha, jarang puasa, ketika datang cahaya bidayah kana hatena, anjeunna timbul kasadaran. Kok urang jadi santri sare wae? Emang rek kieu wae. Maka bangkit anjeunna. Nu tadina tara puasa ngadadak puasa. Nu tadina tara tahajud rajin tahajud. Nu tadina anjeunna jeung babaturan tara saling berbantu, ayeuna saling berbantu. Bahkan nu tadina cuek ka babaturan ayeuna mah mun amprok teh senyum salam. Masya Allah, aya perubahan. Nah itu adalah nurul bidayah. Tuluy aya deui nurul wasatiyah. Tuluy aya deui nurul nihayah. Nah, nur eta adalah kendaraan hate pikeun menuju Allah Subhanahu wa taala. Eta ti payun tos dicarioskeun. Salajengna dina diri urang eta ku Allah tos disiapkeun tilu hal. Nur, basiro, qalbu. Nur ieu fungsina beda jeung basiro. Basiro eta hate sanul bari anu aya di jero hate. Qalbu oge fungsina beda jeung basiro. Masing-masing ngagaduhan fungsi anu beda. Nah, sebagai salik, sebagai santri se-Ibnu Athaillah urang kedah paham fungsi cahaya, fungsi mata hati sareng fungsi qalbu.
Naon atuh fungsina cahaya an-nuru lahul kasfu ari nur teh fungsina teh pikeun kasfu pikeun pembuka. Ku cahaya eta urang jadi ningali. Ulama nyontokeun umpama urang asup ka jero imah anu poek. Eta di jero imah teh aya inten mutiara katempo teh urang. Teu katempo. Aya duit, aya emas perak, terus aya orai deui, aya kalajengking, aya seungseureudang, nu mahal-mahal aya di eta imah, oge nu bahaya-bahaya aya di eta imah. Tanpa cahaya bisa ningali teu urang. Henteu. Maka urang moal bisa memilih mana nu kudu dicopot ku urang. Ketika berai cahaya neon ternyata sanggeus dinyalakeun teh katingali tak kabeh. Orai katingali, kalajengking katingali, emas katingali, inten katingali. Nah, itulah fungsi cahaya. Pikeun ningali mana nu baik, mana nu buruk, mana yang harus diambil, mana yang harus dijauhi. Nah, itulah nur, an-nuru lahul kasfu. Cahaya itu fungsinya adalah pembuka untuk melihat yang ini bagus, yang ini jelek, yang ini racun, yang ini madu, yang ini mahal, yang ini murah. Eta fungsina nur. Seperti mana musannif nyontokeun ka husni taat wa qubhil maksiat. Dengan nur seorang murid bisa melihat bagusna taat, bisa melihat burukna maksiat. Tanpa nur maksiat jeung taat moal bisa katingali baik jeung burukna. Kun nur urang bisa ningali bagusna taat, bisa ningali burukna maksiat. Naon atuh bagusna taat? Bagusna taat eta lamun urang taat ka Allah Subhanahu wa taala maka urang meunang karidhoan Allah. Kan bagus. Ketika urang taat ka Allah Subhanahu wa taala, ketika urang bakti ka Allah Subhanahu wa taala, maka urang meunang karidhoan Allah. Sementara keridhoan Allah eta lebih utama jeung lebih mahal daripada dunia jeung saeusina. Daripada surga jeung saeusina bahkan. Sehingga ya seorang wali anu berdoa, ya Allah ya Rabb, abdi ridho mun teh ama abdi kudu ka neraka. Yang penting Gusti ridho ka abdi. Abdi teu kudu asup ka surga lamun Gusti bendu ka abdi. Jeung naon ka surga ge? Ari urang ku pemilikna dibenduan. Teu masalah cicing di neraka asal meunang ridhona Allah Subhanahu wa taala. Seorang istri anu sangat mencintai suami, ieu masalah cinta heula. Ketika suamina ridho hirup dina kakurangan ge anjeunna senang hatena. Sehingga anjeunna mengatakan pokona akang ka mana bae ge abdi mah nuturkeun. Cek paribasana boroning ka tempat lega kaliang beurit ge nuturkeun. Masyaallah. Heuh eta teh maksudna mah ku penting-pentingna ridho anu jadi salaki. Nah apalagi urang ka Allah Subhanahu wa taala, wa ridwanullahi akbar, ridho Allah lebih besar daripada segalanya. Subhanallah. Jadi lamun orang taat di dunia orang bakal menang ridhona Gusti Allah. Di mana menang ridhona Gusti Allah, padahal mah urang teu boga duit tapi hate ge lapang bae. Padahal mah urang ge boga hutang tapi hate ge lapang bae. Keur mah awak urang sehat, duit teu boga, hutang mah boga. Hujan ngari licik rek usaha ka mana leumpang, tapi urang meunang karidhoan Allah eta nyesep kana hate ketenangan, tenang. Padahal teu boga naon-naon, urang ngalawudu ngamparkeun sajadah salat Allahu Akbar. Nikmat hirup teh sabab langkahna pasti jalma nu meunang ridho Allah.
Jalma nu meunang ridho Allah mah langkahna pasti moal bingung sanajan aya di tempat susah. Sabab ahwal manusia bagi jalma nu geus meunang ridho Allah katempo jelas kan geus aya nur. Lamun jalma geus aya nur, keadaan dirina tampak jelas jadi teu bingung. Nu bingung teh anu teu jelas. Sagera ari keadaan anu terjadi ka diri manusia baraha opat kan. Nu kahiji nikmat, nu kadua baliyah, nu katilu taat, nu kaopat maksiat. Wala khamisalah teu aya nu kalimahan. Jadi urang tong mikiran anu teu aya. Geus kan opat. Lamun orang keur dina kaayaan nikmat, loba duit, loba kadaharan, awak sehat, keluarga ge sararehat, maka Allah menghendaki orang bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala atuh pagawean orang bersyukur. Lamun orang keur aya dina baliyah, duit kurang, awak gering, pamajikan gareuning, anak ge gareuning, hutang balatang. Berarti orang keur kudu sabar. Atuh tarimakeun bae sabar. Entong jadi puyeng, oh orang keur aya dina baliyah atuh tarimakeun sabar. Lamun urang keur aya dina taat, maka pagawean urang adalah syuhudul minnah. Urang kudu nyaksikeun ieu teh taat teh taufik karunia ti Allah Subhanahu wa taala. Lain kehebatan urang. Lamun urang keur terjerumus dina maksiat, maka Allah menghendaki urang istighfar jeung nadamah penyesalan hati. La khamisalah teu aya kalimat. Jadi teu bingung jelema anu geus meunang nur mah hatena moal bingung, duit teu boga, hutang mah boga, awak gering jeung beli obat eueuh. Rek usaha hujan bae. Teu kudu bingung. Oh, urang keur keadaan meunang baliyah geus terimakeun sabar. Da moal salilana. Moal salilana eta kitu teh. Jeung urang merasa bahwa Allah yang maha kaya dekat. Allah yang maha kaya sangat dekat, lebih dekat yang tidak dengan yang tidak ada jarak. Jadi diperhatikan kudu maha beungar, atuh teu boga duit kenang bae. Diperhatikan kudu maha kuasa, atuh gering ge tenang bae. Atuh cek Allah cager mah cager da sakedeung ge. Nah itulah orang yang sedang mendapatkan cahaya. Nur an-nuru lahul kasbu. Tuluy nu kadua ieu kebaikan taat ya. Nah, kun nur urang bisa ningali kebaikan taat. Nu kadua urang meunang ridona para malaikat. Taat eta bisa mengundang ridona para malaikat. Dicaritakeun dina hadis saha jalma anu neangan ilmu maka para malaikat neberkeun jangjangna. Sehingga eta jalma nincek permadani jangjang malaikat ngan teu katempo bae. Bahkan sayapna nu hiji deui disaungan sehingga anjeunna hatena tentrem melengkahna pasti urang keur menuju ridho Allah. Kunaon eta malaikat sampai meberkeun jangjangna ridhon lahu karena ridho kasih pencarian. Mangian tadi leumpang ti imah ka dieu eta nincek jangjang malaikat. Masya Allah, hebat betul. Mang cali jauh komo ti sarengseng, waduh, eta ti sarengseng nepi ka dieu nincek permadani jangjang malaikat. Apalagi nu ti bola, berarti mang yang kurang jauh, muter heula ka Cibaya. Masya Allah. Menang ridho malaikat terhormat urang, ya urang lamun ka Jakarta be ka Istana Presiden. Eta jalan anu rek dilewati ku urang diamparan ku permadani nu ngamparan teh tentara kabeh terhormat tuh perasaan urang. Terhormat dibanding karakter manusia, malaikat. Masya Allah. Nah itulah kebaikan taat di antara mencari ilmu. Bahkan ketika orang tadi wirid, ketika zikir minimal 3.000 malaikat ngiluan tadi. Minimal 3.000 malaikat ngiluan setiap majlis zikir illa hafathumul malaika, kecuali dikurilingan ku malaikat. Ari malaikat nu ngirilingan jalma nu zikir eta teu ka itu pangsa eutikna 3.000. Pangsa eutikna 3.000.
berarti orang ayeuna lain sakieuan tapi syukur. Lain 50 orang tapi bisa 5.000, bisa lebih dibarengkan ku para malaika. Masya Allah. Nah, itulah baiknya taat. Orang bisa terang benar, ku nur, ku cahaya. Seperti tadi jalan masuk ke imah poek, aya orai, aya emas. Lamun eueuh nur cokot orang. Macam. Jadi orang kena ningali lah, oh iya taat seperti kieu. Engke maksiat seperti kieu. Tuluy naon deui baikna taat. Baikna taat nu katilu urang geus ngabungahkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina setiap dinten Kemis amal-amal umat kaula disetorkeun ka kaula. Apabila kaula ningali amal baik-baikna, puasana, salatna, sedekahna, maka kaula senang, kaula puas, kaula ridho kaeta umat. Tetapi lamun ditampakkeun amal goreng, kaula kecewa. Jadi urang ku taat, ku ngaji seperti kieu, urang geus ngabungahkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik apa buruk? Baik. Tulina deui baikna taat, baikna taat nu kaopat ada usyukri, urang geus bisa mensyukuri nikmat-nikmat ya Allah Subhanahu wa taala. Urang dibere mata dipake ngaji, dibere bibir dipake maca, dibere leungeun dipake nyoret, dibere suku dipake ngalengka, dibere birit dipake diung, dibere awak dipake cicing di tempat pangaosan, dibere pikiran pikeun mikireun ilmu, dibere hate pikeun menyerap saripati daripada eta ilmu. Berarti ada usyukri, kurang geus bersyukur kalawan tepat. Baik apa buruk? Oh, lebih mahal daripada itu. Salajengna nu kalimana lamun orang taat ka Allah eta kahadianana teh jalbul barokah, bisa narik keberkahan. Naon ngaran barokah? Ziyadatul khair, kebaikan anu terus bertambah. Eta barokah. Jadi ziyadatul khair adalah barokah. Barokah adalah an-numu, selalu bertambah. Ziyadatul khair. Mah, wa mimin ya kurang sehat teh kamari. Saya nanti saya tidak mau. Nyangka aja. Saya di kamar atau saya gitu. Nah, ziyadatul barakah fil umur. Jadi umur orang jadi berkah umur orang. Orang diberi umur ku Allah 90 tahun dipakai taat berkah. 100 tahun dipakai taat berkah. Mangcari yang pada tahun. Sabtu Qadir 90 hiji. Kanjeng Rasul 63 arek nyonton mana? Sunan Kalijaga 150 tahun. Yang mana? Sabtu Qadir 63 kurang loba cenah. Allah, candamun di surga lebih indah daripada di dunia. Di surga orang boga pamajikan geulis, di dunia pamajikan eueuh. Itulah manusia, tapi mencari bagus menta Mas Abdul Qadir, ambeh ibadahna lebih loba. Jadi barokah dina umur. Wal badan orang berkah dipakai ibadah. Wal aulad, anak urang oge barokah. Saeutik anak para ulama, anak para ustad, para kiai anu ku Allah dibere laduni, dibere kacerdasan. Beda jeung santri-santri anu memang kolotna maaf. Lamun orang tua urang ibadahna biasa-biasa, jeung orang tua ibadahna full, eta beda ka anak kaberkahna. Aya anak seorang ustad, bahkan termasuk waliyun min awliyaillahi ta'ala, usiana 7 tahun. Eta budak
aya keanehan. Karena usia 7 tahun geus aneh. Salat batur malila wiridan teh lila manehna mah sakedeung ku cipret mangkat. Jadi salat wiridanna sakedeung, salat wiridanna sakedeung. Bari leumpang tapi wiridan. Ngan eta wirid diukna sakedeung. Pas ditanya, "Neng, eta wiridna sakedeung amat ngadoa." Lila neng ngadoa 2 jam, 2 jam. Paling ge 5 menit. Kok bisa 2 jam? Nya kan kieu neng ngadoa. Kumaha? Ya Allah, tolong kabulkeun doa neng anu minggu kamari. Jadi keur minggu kamari neng ngadoa 2 jam. Minggu kamari teh ngadoana 2 jam. Minta ya Allah sehatkeun bapak neng, sehatkeun mamah neng, sehatkeun kakak neng. Minta ilmu, minta rezeki, minta dunia, minta akhirat. Ulang-ulang doa 2 jam. Tuluy poe-poe berikutnya wiridan sholawat biasa. Ngadoana kitu diulang-ulang. Ya Allah, tolong kabulkeun doa neng anu minggu kamari. Ya Allah, tolong kabulkeun doa neng anu minggu kamari. Nya hebat eta budak cerdas. Padahal udah ngajarkeun. Nah, eta barakatul aulad. Dibere cerdas. Sabab urangnya ngadoa menang seperti itu eta ngaranna doaul jawami. Ya Allah, abdi nyuhunkeun setiap kebaikan anu disuhunkeun ku Kangjeng Rasul. Ya Allah, abdi berlindung tina setiap keburukan, nu Rasul berlindung tina eta keburukan. Kabeh doa Rasul urang meunang barokahna. Eta budak nu ngajaran kok seperti kitu cerdasna. Nah, itulah barokah fil aulad. Makanya aya anak ustad, anak kiai anu tadina tukang sare, ujug-ujug jadi kiai. Itulah barokatul aulad. Anak mau biasanya jadi mau, anak uci mah ya jadi uci, anak beurit moal jadi mau. Gitu. Eta perumpamaan. Tapi urang kabeh lain anak beurit, anak Nabi Adam alaihis salam. Jadi kabeh calon mau. Tong leutik hate. Oh bapak urang mah lain kiai tong leutik hate sarua kabeh turunan Nabi Adam alaihis salam. Berarti lamun turunan macan teh mah urang KBG turunan macan, KBG turunan nabi, KBG turunan wali. Atuh urang kudu ngalah ka kolot urang. Nah, itulah fungsi nur. Urang bisa ningali kebaikan-kebaikan taat jeung burukna maksiat. Bahkan wal amwal, harta urang oge barokah. Jalma anu boga ilmu tuluy taat hartana berkah. Eta harta lamun teh mah mangcali sapoe menang duit 500.000 moal didahar ku sorangan. Ku sorangan 40.000, 10.000 sedekahkeun. Nah, itulah harta nu barokah. Sanajan sapoe menang 1 juta lamun ku urang dipeserkeun ka tuangan ku urang dituang ka WC sadayana. Tapi lamun ku urang disedekahkeun didahar ku santri, anak yatim. Oh, itulah rezeki anu barokah. Wa bariha jeung lian-lian anu kagenepna jalaul qalbi. Jadi taat eta bisa membeningkan hate. Lamun urang taat hate urang bening, tenang hate ge. Urang taat ka Allah ya, aya ketakutan berbuat dosa, maka tenang hate. Nu katujuna al-qurbu minal jannah, mun taat urang deukeut jeung sorga. Sakumaha dawuh Nabi, majlisul ilmi wa majlisul zikri riyadul jannah. Majlis ilmu, majlis zikir adalah taman sorga. Urang lempang di bumi masing-masing ke majlis. Rek ngaji, rek zikir, berarti urang lempang ke taman sorga. Jauh pada kan? Masya Allah. Teu kudu bayar deh. Lamun urang ke taman rekreasi asupna 50.000 di jerona ge mayar ieu mayar itu. Asup ke taman sorga ka majlis Miftahul Ulum teu kudu mayar. Bari di jerona nyaritakeun nur, nyaritakeun basiro, nyaritakeun sariro. Loba anu dibutuhkeun ku urang, dicaritakeun, dijelaskeun secara detail teu kudu mayar. Nah, bari urang deukeut jeung surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Salajengna naon deui atuh kebaikan taat al-bu'du minan nar, jauh tina neraka. Nu kasalapan alamatu husnil khatimah, ciri urang bakal alus katungtungna kieu.
jalma ahli ilmu, ahli ngaji, ahli ibadah, ciri bakal alus katutunan. Nu kasapuluh gufranul dzunub, bisa ngapus dosa. Ngaji heran dia taat bisa ngapus dosa. Manin taqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayyahtuwa. Barang siapa yang melangkahkan kakinya liyata'allama ilman untuk mencari ilmu, ghufira maka geus dihampura dosana, ghufira lahu qabla ayyahtuwa samene ngelengkah. Berarti kebaikan taat diantaranya ialah ghufranul dzunub, dihampura dosa. Terus nanti nu ka-11 al ihsanu ilal khalqi, nyieun kahadian ka sakabeh makhluk. Nyieun kahadian ka sakabeh makhluk. Urang ngaji, urang wiridan, urang istighfar, ieu nyieun kahadian ka sakabeh makhluk. Sabab turunna kaberkahan ti langit eta asbab istighfarna jalma-jalma nu istighfar. Lamun di dunya geus eueuh nu istighfar maka moal turun hujan ti langit. Lamun hujan teu turun ti langit maka moal aya cai di bumi. Mun cai teu aya di bumi maka jugut garing secara otomatis sasatoan bae. Tatakalan kering. Dunia tandus, kehidupan mati. Berarti jalma anu tukang istighfar, urang memang ngaji istighfar 70 kali, eta urang geus al-ihsan ilal khalqi, nyieun kahadian ka sakabeh makhluk sarua jeung sedekah eta. Masyaallah, sedekah teu tanggung-tanggung. Sabalikna lamun urang maksiat al-isaa ilal khalqi, nyieun kagorengan ka makhluk ku sabab dosa maka datanglah bencana. Kamari di mana Lumajang, di mana gunung meletus Semeru. Eta gunung meletus di Semeru kan eta teh bencana alam we urang mah. Kabeh aya asbabna. 3 poe samemeh gunung meletus di perkampungan kaki Gunung Semeru eta aya majlis mushola jeung imam Habib-habib. Tanah eta geus diwakafkeun. Jadi aya tanah wakaf ya, aya rumahna, aya tempat ibadahna. Habib caricing di dinya di tanah wakaf eta para habaib. Tuluy encan disurat-suratkeun nu ngawakafkeunana maot. Ku anakna digugat. Nah, diusirlah Habib eta. Akhirnya tuh bisa kumaha sabab surat-suratan. Tadi nanti geus percaya sugat teh moal digugat. Digugat Habib diusir, akhirnya tuh bisa kumaha Habib ya udahlah, ai memang diusir, ditinggalkeun lah eta kampung. 3 hari setelah eta bencana datang. Gunung Semeru meletus. 1000 leuwih imah anu katimpun. Masya Allah. Gara-gara dosa anak-anak jelema nu wakaf anu teu ridho tah anu ngagugat wakaf, akhirna kabeh kena bencana. Oh geuning kitu ustad ge kena ya kena. Ustad kena, haji kena, nu beunghar kena. Geuning kena kabehan sih kan teu boga dosa. Cek saha? Kabeh ieu boga dosa. Nah, makanya ieu boga dosa. Ya cicing wae. Coba geus di rumah abdi we gitu. Ya kala caricing we ayeuna kabeh kan kena. Coba mun aya nu nenggak hiji nu beunghar. Geus kajen nu eta direbut mah kajen. Ya nu abdi wakafkeun. Atawa teu barokah kabeh urang dinya, ayo musyawarah urang nyieun wakaf papatungan pirang teu bisa. Ieu kalah diem kabeh ge. Ya akhirna kena kabeh. Gara-gara dosa segelintir jalma eta imbas tina eta dosa bencana terjadi maka kabeh kabagian akibat dosa. Berarti lamun jalma berbuat dosa al-isaa ilal khalqi, berbuat buruk ka makhluk. Nah itulah baikna taat, burukna maksiat. Katanya ketika dina diri urang aya nur maka urang bisa ningali oh taat ieu mutiara cokot ulah. Cokot.
Oh, ora ieu mah ieu ngabahayakeun. Coba ulah. Itulah nur. Tuluy wal basiratu lahal hukmu, sedangkan basiroh fungsina adalah hukum memutuskan. Urang Tuh kajero imah di eta imah aya orai keur kieu we. Aya inten mutiara. Maka basiroh urang memutuskan. Cokot naon? Inten. Picit naon? Orai. Nah kitu keneh. Hate urang bisa ningali, basiroh urang bisa ningali, oh iya taat baik, maka cokotlah taat. Oh iya maksiat buruk, maka tinggalkan maksiat. Jadi ada keputusan di hati. Datang poe Minggu manakiban. Dulu aya tawaran, kakang mencari. Tuh, urang bisnis ya. Pas urang rek manakiban. Kira-kira milih mana tuh? Ayo, milih mana kira-kira? Hah? Milih bisnis belum tentu hasil. Lamun manakiban mah geus jelas inten motif. Ya. Bisnis anu belum tentu hasil, bahkan nu hasil anu ngaganggu karena keistiqomahan ibadah, itu adalah racun seperti ulah. Ngaji bae pokona poe Minggu mah tong aya aktivitas, tong aya aktivitas. Ulah eleh ku orang Kristen. Orang Kristen poe Minggu makan bae ka gereja, toko lagi tutup. Toko obat ko ayung tiap poe Minggu tutup, ka mana ka gereja. Kok eleh ku orang Kristen. Gitu nya. Jadi basiro eta memutuskan ceuk basiro urang kudu ngaji, ceuk basiro urang kudu wirid. Itu yang terbaik diputuskan ku basiro. Tuluy hate wal qalbu lahul iqbal wal idmar. Hate urang anu langsung fungsina eta kana saraf pikeun bergerak, lahul iqbal wal idmar, fungsina adalah menerima keputusan basiro atau menolak. Ceuk hate oh nya mending jadi ahli ilmu. Sabab eta karesep para nabi jeung para wali. Ngaji ceuk basiro. Pilih ngaji tapi ceuk hate hayang ulin heula. Cek hati tak berarti eta hatena buruk, malah menerima yang jelek, malah nolak anu goreng, malah menerima anu goreng, malah nolak anu halus, berarti hatena buruk. Para santri sadayana, jadi dina hikmah anu ka-55 di dieu musonif ngajelaskeun ka urang, nur adalah fungsina pembuka, pikeun ningali ieu baik ieu buruk. Sedangkan basiroh adalah al-hukmu, memutuskan ambil yang baik, tinggalkan yang buruk. Sedangkan qalbu fungsina adalah menerima keputusan basiroh atau teu menerima keputusan basiroh. Nafsu ia selalu mengalahkan qalbu, lamun nafsu loba diturut tadina. Urang rek ngaji sange turut nafsu. Minggu kedua sanget deui turut nafsu, minggu ketilu tong harap ngarep aya ngaji. Pasti geus ngaji. Sebab kalah. Gitu. Pokoknya ngaji lamun geus bolong sakali, bolong di. Seperti urang keur perang jeung setan. Urang perang jeung setan. Waduh, kual banget. Jurusna sarua hebatna. Teu. Begitu katonjok, labuh eta hese hudang deui. Asal lamu sekali hese hudang deui. Maka setan mah pinter kadang-kadang. Oh, kan manakiban ibadah. Ieu ge sarua ibadah. Teu akhirnya milih ibadah anu sejen nu padahal teu mantap istiqomah. Akhirnya mah itu teu ieu. Teu. Para sepuh, para santri sadayana, mudah-mudahan nur anu di hati urang sing dicaangkeun dicekaskeun ku Allah Subhanahu wa taala sehingga orang tiasa ningali yang benar eta adalah benar. Tuluy pesian taufik tiasa ngalampakeun eta anu benar. Tuluy urang bisa ningali nu goreng eta goreng. Tuluy di pesian taufik tiasa ngajauhan anu goreng. Ta ieu teh hikmah anu ka-55 teh sarifati daripada doa anak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal
batila warzuqna istinaba wa la taj'alhu mutasyabihan alaina fanattabi'al hawa. Ya Allah, perlihatkan ke abdi hak adalah hak, rizkian abdi bisa mengikuti hak, tegasna taufik. Perlihatkan ke abdi batil adalah batil, rizkian abdi bisa menjauhina. Wala taj'alhu mutasyabihan alaina, ulah ngajadikeun sesuatu eta samar-samar bagi abdi anu akhirna abdi mengikuti hawa nafsu. Itulah doa Rasul. Jadi hikmah nu ke-55 mangrupakeun saripati doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.